Dalam satu kesempatan kali ini kita akan membahas 4 langkah agar hidup kita betul-betul meningkat secara kualitas. Ya, kita lakukan itu. Iya mah bade di bulan Ramadan bade hente. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan garis besar bagaimana kita menghadapi persoalan-persoalan yang setiap hari. Kemarin saya menerangkan di satu tempat, kalau tidak salah masih di Pamengpeuk, ada sebuah jurnal di Amerika mengatakan bahwa ternyata sekarang ada peningkatan ataupun anak-anak ketika masa pandemi, orang tua masa pandemi, dan ibu-ibu, gejala-gejala psikologis yang terjadi pada saat ini luar biasa sekali. Banyak gangguan-gangguan jiwa yang terjadi di masa pandemi ini. Bukan persoalan masalah ekonomi, tetapi keterbatasan aktivitas mengurangi itu. Hampir 40% anak sudah tidak ada aktivitas sekarang. Dan ternyata anak-anak sekarang fokus ke screen time. Screen time itu artinya apa? Lalajo dina HP. Itu gejalanya sampai 60% katanya. Dan itu akan itu akan meningkatkan daya si tubuh anak-anak sekarang semakin besar. Bararadag pada sarua jeung indunanya ayeuna ge. Ari bararadag mah urang ge alhamdulillah ieu teh disebutna teh berkembang. Ya. Mata kalem we bulah teh nanaon. Dibere corona teh alhamdulillah tinggal di bararadag. Ya, lalintuh ya, berarti tiaya pangaruhnya insyaallah. Tetapi yang menjadi catatan bagi kita adalah bagaimana mencoba untuk meningkatkan konsep hidup yang akan kita lakukan. Ibu, ada 4 yang harus kita langkahkan ke depan. Yang pertama adalah cari sesuatu yang membuat kita bahagia dan nikmat. Itu aja, satu dulu ya. Nanti saya jelaskan nanti. Jadi ayeuna pokoknya mah pilarian we. Anu urang teh bisa menikmati sesuatu dan kita bisa bahagia. Yang kedua, jangan terus jangan terus kita mengungkit-ngungkit dosa yang pernah kita lakukan. Tetapi lakukan yang terbaik yang akan kita lakukan ke depan. Itu akan menghilangkan semangat hidup, itu akan tumbuh. Yang ketiga, carilah orang-orang positif setiap hari. Dan yang keempat, spirit alhamdulillah. Ini 4 poin akan saya jelaskan pada kesempatan kali ini. 4 poin ibu-ibu ya, insya Allah. Nanti kalau 4 ini kita lakukan dalam kehidupan, nilai-nilai kehidupan kita akan berlimpah. Sok tinggal kusim kuring ya, salah leger nya tinggal nih lalecir tuh, alhamdulillah ya. Naon da Bu? Glowing nya kayak uih ti dieu. Entong atuh, entong ngagulawing deui atos we dugikeun ka lebaran minimalnya. Cing glowing nembikeun ka lebaran tanggal 1, ke tanggal 2 beda deui lah nya. Pokokna mah maksimal nukeun ka tanggal 1 heula we nya. Alhamdulillah. Ibu lihat anak-anak juga sehat ya. Segar, tinggal murang kali lalincah, tukang balon payu, tukang cilok payunya tenan naon, hartina naon. Jadi eueuh masalah urang mah. Yang penting kita santai. Saya di sini tidak akan terlalu serius. Yang penting ibu bapak pulang dari sini betul-betul mendapatkan kenikmatan. Catat bapak ibu. Pertama, kata Allah, ashabul jannah humul faizun. Orang yang ataupun orang yang dia penghuni surga semuanya bahagia. Orang di surga nggak akan ada yang rudet. Makanya di surga rudetnya. Sampai dalam sebuah hadis bahwa Rasulullah mengatakan kullum man yadkhulul jannata bisiha. Orang yang masuk surga tidak ada satupun yang dia membawa penyakit, walaupun dia mati dan meninggal dalam keadaan membawa penyakit. Bu, lamun Pak jalmi lebat ka surga, engke ku Allah teh disehatkeun sadayana sok sanaos ieu ngantunkeun teh dina kayannya anak panyawat. Matak cing tenang we, walaupun Bapak Ibu punya penyakit, begitu menghadap Allah dan husnul khotimah di surga sehat sadayana. Da moal aya di surga asam urat. Nya, manya di surga kolesterol, asam urat, nya, stroke, diabetes, moal aya. Manya mikiran, manya di surga haben we dipariksa gula darah. Ya, nggak ada di surga. Ashabul jannah, seluruh orang ataupun penghuni surga, ashabul jannati humul faizun. Mereka mendapatkan faiz. Apa faiz?
Inna lisaimi, orang yang saum mendapatkan dua kebahagiaan, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbih. Begitu bertemu dengan Allah dia bahagia, maka dia humul faizun. Maka ini harus dibangun dulu di dunia. Jadi urang mah kudu kieu. Bu, di urang mah bahagia teh keun bae lah di dunia mah cenah rudet ge, nu penting di akhirat entong. Di dieu keneh kudu bahagia teh lain kewe baos lah di akhirat teh sana. Leuheung mun di akhirat meunangnya. Hanas urang mun pede cenah abdi mah di akhirat pibahagiaeun. Hanas di dunia rudet di ditu leuwih rudet. Ya, makanya bangun dulu di sini. Coba lihat Bu di dalam Al-Qur'an, Pak. Allah menyuruh Nabi Adam begitu masuk surga tidak disuruh dulu apa-apa. Allah menyuruh kepada Nabi Adam dengan Siti Hawa, wa kullam minha ragadan haitsu syi'tuma. Kata Allah, silahkan Anda nikmati hidup di alam dunia ini ataupun di surga ini tanpa ada halangan apapun kecuali satu, kata Allah, wala taqraba hadihi sajarata fatakuna minad dzalimin. Itu. Jadi artinya Ibu, kesempatan Bapak, kesempatan kita untuk meraih kebahagiaan ini itu harus dibangun dari mulai apa? Dari mulai kita di sini. Dari mulai kita di sini. Makanya nanti saya berkesimpulan jangan dulu lah berpikir sesuatu yang kita membuat itu berat, Bu. Sok ayeuna ibu bapaknya sumping ka dieu. Bu, tinggal nikmati aja dulu. Tinggal suasana niraoseun kieu nya. Matahari sakedik nyorotnya, tinggal sadayana hawa seger ku Allah bade kumaha atuh ieu teh dinikmati uih ti dieu tinggal bunya sok taruang cing baradag nikmati we daripada ku urang dibawa pikiran jadi capek. Kenapa? Karena prospek manusia itu ke depan itu bukan saja Robbana atina fid dunya hasanah, bukan wafil akhirati hasanah saja, tetapi Robbana atina fid dunya hasanah. Ibu bapak hebat, kata Rasulullah, seluruh penghuni surga tidak akan ada yang sakit, semuanya dia akan sehat dan hidup akan bahagia. Nah, kalau di pasihan, maka harus dibangun dulu. Dari mana? Nah, dari mana kita membentuk itu? Karena ada satu hormon yang apabila dibangun oleh kita itu akan memunculkan, maka kita harus selalu bertemu dengan orang-orang yang dia akan menghadirkan kebahagiaan dan hormon kenikmatan bagi kita. Sampai guru saya dulu berkata begini ya, guru saya ketika masantren, cenah barudak, ya, sok anjeun diajar cing pinter ngan omat lamun anjeun geus pinter kudu mere manfaat keur jalmi. Kalau Anda sudah pintar maka Anda harus memberikan sebuah apa? Kemanfaatan bagi orang lain. Jangan sampai Anda pintar tetapi tidak membuat kebahagiaan orang lain. Ibu pernah jeung jalmi, Pak. Jalmi teh bunga papanggih jeung urang. Cek malaikat ku kaula didoakeun eta jalmi dugikeun ka papisah jeung eta jalmi. Bunga gitu. Kan ayahnya anu penak jeung ustad teh jo rudet. Nih hoream papanggih jeung ustad eta cenah naon geura Bu, ustadna jauh keneh geus langsung jol kerung. Ieu teh jol murungkut atuh puguh we nyeri waos. Nya jangar karena otak nya puguh da di dieu direncanakeun. Tapi setiap orang, setiap sahabat selalu bahagia bertemu dengan Nabi. Kusum geuning diajarkeun. Bu, latihan Pak. Tiap jalmi penak jeung urang jalmi teh bunga sok kira. Ku Allah dipasihan nikmat luar biasa. Ya. Serenge kitu. Keun we teu naon minimal saserengean heula we. Nya bisi seuri berat teuing nyerengeh heula we saeutik-saeutik. Kan eta teh lumayan sakedik nyerengeh kadua engke ngabekahan, bekah-bekah kan kitu calawak we. Tapi jalmi teh cenah ustad meuni resep cenahnya pernah jeung ustad teh meuni bingah abdi teh itu luar biasa. Saya kemarin ya aya ibu-ibu ngulem eta mah teu kahaja sim kuring pragen rangkeun dina ngaos ari karesep ustad ucu naon aya nu naroskeun suganda moal diamalkeun nah sim kuring nibingah naon ustad ucu mah cenah karesep nah goreng kacang jeung lauk garing eta langsung kamari dipangdamelkeun
Nah aya kubager jamaahnya, aya anu hare-hare aya eta ge. Nya diterangkeun teh lain ngarti ngadon asmani Allah yang kitu-kitu aya ari sungsi murid teh keun wios ada lain kudu diamalkeun ngan jalmi teh aya nu kitu. Alhamdulillah. Artinya apa? Itu hoyong bahagia cenah ustad sigana katuang ku ustad ini bahagia teh sigana sakitu Bu sakedar sama da enteng matak namanya simkuring nerangkeun di balaena omat ulah butuh hungkul ku ustad teh lamun aya masalah pang meresankeun. Iya, hari tempo ustad telat di teleponan, hari ustad gering pada ngantep. Iya, ku ustad deh butuh hungkul sampai ibu sok suplai atuh ngarah ustad jarak-jak pasihan vitamin sana nuang madunya sana naon ustad deh katingali jarak-jak lain ieu mah haben unggal diulam nyeri awak. Tiap diulam anger we panas tiris. Berarti kenapa? Ibu hanya perhatian sama ilmunya, sama fisiknya tidak diperhatikan. Da ustad ge kudu sehat. Coba lamun ustad sehat, ka ibu ge ka bapak, insyaallah penak wae. Coba lamun ustad gering wae. Kabayang can pangajian wae urang geus mikiran ustad. Akhirnya apa? Berikan itu. Kenapa? Bahagia asli, Bu. Jujur saya bahagia sekali. Malahan saya kalau bertemu dengan jamaah, Bu di jalan keneh lamun ninggal nu ngabring angkat rek ngaos tah dina mobil sok cirama, ya Allah sehatkeun jamaah abdi, ya Allah sehatkeun jamaah cing bangpil rezekina eta teh moal diomong-omong ayeuna we diomongkeun bakating ku bunga gitu kan ya. Jadi ashabul jannati humul faizun. Nanti bulan Ramadan kita akan mendapatkan kebahagiaan. Kapan? Indah fitrihi. Ketika kita buka, moal aya kebahagiaan diwati kerbuka di bulan Ramadan. Sok ibu, bisi teh percanten. Naon sababna maghrib bunga bulan Ramadan? Lan? Sabab ngabuburit di jam 7 isuk-isuk. Nges ngalalabrin nggak jam 7 reka mana nggak baru burit cing lila kene sabab naon menunggu sesuatu itu sangat bahagia begitu tiba dan itu begitu dengar adzan luar biasa. Bungahna simkuring sampai ke Bu sok pang meserkeun tah lamun aya nu ngajual 5 juta ka bungah eta tong dijual Bu lebar da moal aya nu meulina ge tapi eta bahagiana moal aya Pak nguping adzan ti asar kene Allahu akbar nyeredet kana hate matak jual aya aki-aki jual buka langsung abah ieu mah adzan asar nasarua jeung magrib cenah ada sarua ada jeung magrib atuh bakating ku bunga sok ibunya engke puncaknya iraha Idul Fitri bahagia juga manusia dan ibu-ibu bapak-bapak puncak kebahagiaan adalah kapan inda liqa'i rabbihi pada saat dia berjumpa dengan Allah. Alhamdulillahnya regreg Bu punten kusim kuring dijelaskeun mun ibu bapak siap penak jeung Allah dina kaayaan bagja teu sieuna naon sim kuring yakin surga tong sieuna naon urang boga amal unggal mingon ngaji ka ditu ka dieu maknya pahala ku Allah teu dilipatkeun urang boga amal sok tahajud sok saum maknya Bu teu regreg matak mayunan akhir hirup penak jeung Allah cing regreg loba amal insyaallah ya siap ya sok ya sok we ustad mah kewe pan kelo apana ustad kusaha nu nerangkeun ke nya matak sok ke jamaah ti parayon ya yang penting kita berjumpa. Saya juga tidak tahu, barusan saya menjelaskan kalau ada orang yang meninggal lataman naul mauta, engkau sebetulnya perasaan yang tidak akan kena kepada kita suatu saat mati itu akan kena kepada Anda, tetapi hari ini Anda sedang diberikan kenikmatan lain oleh Allah. Jadi lamun ngadangu nu sanes ngantunkeun eta teh saur Nabi engke ge bakal ka urang ngan rarasaan siga moal ka urang rarasaan hungkul hiji waktu mah anu diumumkeun teh urang tapi kata Rasul sekarang dan hari ini Allah sedang memberikan kenikmatan lain bagi kita. Sok Bu lepaskeun masalah lebar non bisi di akhirat cantang tu urang bagja ti dieu keneh cing bagja ngarah ibadah tu manina sok lepaskeun salaki rudet lepaskeun
masalahna lain salakina. Jual pemajikan rudet lepaskeun we, budak rudet lepaskeun masalahna. Kada jual olah jual suudon. Sibuk. Kenapa? Supaya kita betul nikmat begitu kan ya. Dinikmati saja. Itulah yang pertama. Kemudian yang kedua, agar hidup kita ada sedikit peningkatan kualitas ke arah yang lebih baik. Yang kedua adalah jangan kita terus nginget-nginget dosa. Anu pokok mah ibu dosa atau suhunkeun hampura ka Allah teras kapayun cing sae sakitu we. Kan diantawis gangguan jiwa teh naon? Di antara orang yang gangguan jiwa seringkali dia terus mengungkit-ngungkit dosa-dosa, termasuk ibu dosa suami, dosa istri, dosa anak. Padahal oleh Allah sudah diimpuni, tetapi ternyata ku urang diungkit-ungkit keneh. Jadi we engke teh capek, urang kapayun jadi teu aya perubahan anu sae. Saya semua juga mubalik, tidak mungkin bersih dari dosa. Jujur, naon sababna? Dasim kuring anu karaos anu teu karaos, tapi kalau terus diingat-ingat, tapi bagaimana kalau kita lebih baik ke depan? Beres. Nya. Nu atos mah atos we, da mah bisa balik deui. Sok ibu lamun tos tuang gepuk, kira-kira lamun tos miceun keluar. Gepuk keneh teu? Teu. Itu keluar apa? Sesuatu yang kita tidak tahu. Apakah ibu bapak diingat-ingat? Tidak. Bukan tidak boleh mengingat dosa, tapi mengingat-ingat dosa untuk ke depan tidak lebih baik itu dilarang oleh Allah. Dilarang oleh Nabi. Urang mah atos we kapayun cing sae di mana aya dosa tobat ka Allah nyungkeun ka hampura. Nanti perubahan hidup bakal bagus. Sampai ada yang konsultasi sama saya. Ibu kunaon Pak Ustad abdi teh asa dosa wae kaemut wae cenah dosa teh abdi teh bade ngalakukeun ieu teh asa teu sia teh sumanget naon da ieu asa dosa teh asa loba wae. Sampai kapanpun itu tidak akan beres. Engke teh buka dituna teh Pak jadi we cemas. Wudu diulang-ulang terus we ngarasa teu bersih. Haben we wudu teh tos ka dieu jadian deui tos kieu jadian deui sabak beak can beres wudu. Banyak kasus seperti itu. Awas, itu indikasinya dari mana? Merasa bahwa Allah tidak mengampuni dosanya, ternyata menimbulkan kecemasan dalam hidup dan dia kedepannya tidak bahagia. Dugikeun ka aya jamaah kusim kuring di payunan anjeuna lamun tos ibak bu tos laledeh, namun ibak teh dugikeun ka digosokan gitu, dibareurem ieu teh. Ustad abdi teh asa aya wae najis, asa napal wae beus na ieu teh, tos kaluar dianuk lebet deui, gejebur deui, dicarekan ku indungna teh. Neng atuh tong kitu ibak teh cenah da cukup cenah saemer ge, da mas cenah asa napal keneh wae, tah tinggal tos kitu mah capek. Ya, dari mana itu awalnya? Awalnya dari merasa sesuatu bahwa yang sudah itu ternyata masih aya keneh. Muncul cemas, terjadilah seperti itu. Kartos matak sorsim kuring tadi. Omat, nu atos mah atos we. Tong dipikiran deui, da moal balik deui. Nya, tos kapayun cing hararebat ayeuna mah. Naon sababna umur urang monokan Pak, jatah ngurangan haben mikiran anu atos kan capek ka ibunya. Sok tinggal sampai kata sebuah ahli atau seorang ahli mengatakan lihat batin seseorang akan terlihat dari matanya. Kalau dia itu matanya itu cerah maka batinnya sehat. Tapi kalau matanya kusam maka batinnya itu akan atau dia sakit. Katinga tina soca. Mau bisa dibohongan. Matak ibu bapak sok kapai nu atos-atos. Ustaz anu laras nya. Ya. Pan urang aya doa Robbana gfirli wali walidayya warhamhuma kama robbayani shogiro robbik pilli ya Allah hapunten dosa abdi. Ya aya doanya kusim kuring catat ku sadayana. Ini saya suka praktekkan. Ya Allah anugerahkan kepada keluarga kami sehat lahir batin. Satu ya. Ya Allah turunkan keberkahan kepada keluarga kami. Ya Allah mudahkan dan limpahkanlah rezeki bagi kami. Karena kami orang-orang yang sedang beribadah kepadamu. Sokre eta
Ini adalah doa Ali bin Abi Thalib setiap hari. Ya Allah, anugerahkanlah kepada kami sehat lahir batin. Sehat lahir batin, Bu. Ya Allah, turunkanlah berkah kepada keluarga kami. Ya Allah, limpahkanlah dan mudahkanlah rezeki bagi keluarga kami. Karena kami orang yang sedang beribadah kepadamu. Ali mengatakan setiap hari aku meminta kepada Allah 3 itu. Nikmat. Banyak. Apal doana bahasa Indonesia. Lamun teu tiasa bahasa Indonesia bahasa Sunda. Gantos ku bahasa Sunda. Nya. Mun teu bisa bahasa Sunda bahasa Inggris. Bahasa Inggris teu bisa, bahasa Sunda teu bisa, bahasana ibu ngahulang we. Nya atuh unggal bahasa teu hafalnya. Nah, doa Ali bin Abi Thalib. Jadi berapa ada? Ada 2. Ada 2 tadi sudah ditelangkan. Yang pertama, temukan kenikmatan-kenikmatan Allah dan selalulah bertemu dengan orang-orang bahagia. Yang kedua adalah ibu bapak jangan mengungkit sesuatu yang sudah lalu, tetapi kita hidup ke depan lebih baik. Yang ketiga, selalu bertemu dengan orang-orang soleh. Tepanjing nusaroleh sok eta teh bunga sampai yantadir sah, nanti akan menunggu satu waktu, kata Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Nanti suatu saat akan ar-rajulu la yajidu sholihan. Seseorang akan mencari kemana-mana orang soleh, tetapi dia tidak menemukan orang itu. Cek Nabi hiji waktu bakal kejadian jami milarian nu soleh bu, nepikeun ka hese cek Rasul cenah. Hiji waktu teh gok jelema jahat deui, gok jelema jahat deui. Mumpung masih ada yang soleh, cek Nabi. Ti ayeuna sok Anda bertemu dengan mereka. Di mana? Di antaranya orang-orang yang baik, orang-orang yang punya ilmu, dekati oleh ibu. Engke mah hiji waktu hese menakan jami nu bager teh hese. Naon sababna? Karena kata Nabi setiap hari Anda akan bertemu dengan orang-orang jahat. Kabayang teh lamun dinten penak jeung jalmi jahat. Wah bu, capek karena otak. Sekarang ada orang soleh, gok orang soleh, gok orang soleh. Manfaatkan untuk minta doanya, manfaatkan untuk minta ilmunya kepada orang itu. Kenapa? Karena nanti akan langka. Yati ala nasi saatun mukhaddatun, kata Rasulullah. Suatu waktu nanti akan ada tahun-tahun di mana terjadi penipuan di manusia. Kayak bu, aya bakal kejadian hiji waktu satahun teh jelema loba ditaripu. Yang pertama adalah apa? Wa yusaddiqul kadib wa yukadzibus shadiq. Kata Rasulullah, hiji jelema bohong disebut jujur, jelema jujur disebut bohong. Nanti akan terjadi seperti itu. Jadi lamun nu jujur engke dibohongkeun, anu bohong dijujurkeun. Kata Nabi, nanti akan terjadi tahun-tahun seperti itu. Saya membaca tahun ini sudah terjadi yang begitu, Pak. Tinggal bu, anu bararohong ayeuna disebutkeun balalager, anu balalager disebutkeun ngabohong, dan ini pun terjadi pada saat ini. Yang kedua, wayu tamanul khain, wayu khawinul amin. Kata Rasul, orang yang khianat itu akan disebut jujur atau disebut amanah, dan orang yang amanah disebut dengan khianat. Dan yang nanti akan terjadi, kata Rasulullah, wayantiku ruwaibidah, akan ada orang yang ruwaibidah ngomong. Qala ya Rasulullah, ya Rasulullah, apa yang disebut ruwaibidah? Ar-rajulu tapi bi amril ama. Nanti ibu-ibu, bapak-bapak akan menemukan orang-orang bodoh ngomong di depan orang-orang yang pintar. Kayak hiji waktu anu ceramah teh nu barodo. Narurut we, sabab nu bodona loba duit. Nya da ku duit mah beres. Sok tinggal S3, S2, S1 di kitu-kitu teh kusaha kudu teu sakola. Bari manehna teh henteu diajar, kusabab loba duit walaupun dia jahat nurut we. Dan Nabi mengatakan suatu saat akan terjadi seperti itu. Kapan? Kata Rasul, yati alan nasi sanawatun mukhaddiatun. Suatu tahun nanti, suatu saat akan ada tahun-tahun di mana manusia ditipu oleh keadaan. Orang bodoh ngomong di depan orang-orang yang sekolah. Mumpung keneh aya nu nya, mumpung keneh aya nu palalinter ayeuna nya. Entong nganggap kasim kuring seueur nu palalintar nya. Mumpung aya keneh ibu engke mah sesah milarian nu bager jeung nu eta anu boga ilmu teh.
nepikeun ka jalmi teh kaditu ka dieu gok deui jeung jelema bodoh, gok deui jeung jelema jahat, dan hidup dia membunuh itu seperti sesuatu yang tidak ada hukumnya. Itu yang terjadi. Nomor 3 kumaha? Nomor 3, seringlah bertemu dengan orang-orang baik dan orang-orang soleh. Ya, penak jeung ustad, alhamdulillah ngahaja hayang panggih jeung jelema bager. Nabi mabu di mana wae diudag ku sahabat, lamun aya nabi di mana wae diudag, sampai nabi pernah dia ujlah beberapa bulan dan dicari oleh sahabat kemana-mana karena merasa kehilangan nabi sama dengan kehilangan dunia. Lamun jelema soleh geus hese, mun jelema pinter bu ataupun jelema orang-orang yang tahu agama sudah susah, maka itu sama dengan kehilangan dunia. Makanya mumpung ada, dunia itu masih ada bagi kita. Ya, sok cing sumanget. Nyara ilmu cing sumanget. Tong milih saha we ustadna. Nu penting mah soleh we jeung pinter. Ya. Kartos Bu. Alhamdulillah Pak nya. Bapak-bapak tinggal sarumangat. Alhamdulillah. Yang terakhir, yang keempat, ya, apa yang akan membuat kita itu hidup lebih berkualitas? Yang keempat adalah kita harus bisa membangun spirit alhamdulillah. Spirit alhamdulillah atau disebut dengan spirit syukur. Wah, ini harus selalu. Kenapa? Coba bapak-bapak, ibu-ibu, kalimat Allah di dalam Quran ada 4.000 kali, dan kalimat Allah bersambung dengan alhamdulillah itu hampir berapa ribu kali. Lalu pertanyaannya, kenapa Allah yang sudah maha puji masih dipuji oleh manusia? Ini yang disebut spirit alhamdulillah. Karena tiga. Kenapa kita harus pandai memuji kita? Kita harus pandai memberikan spirit alhamdulillah. Yang pertama, karena Allah itu maha indah, dan Allah tidak mungkin menciptakan manusia tidak indah. Allah maha indah, tinggal we ciptaan anak ku ibu ku bapak. Iya teh carocok tinggal ku ibu kieukeun. Pandangan ibu jeung pandangan rencangan teu sarua kabehanana. Moal sarua. Tong boro-boro ibu jeung rerencangan, ibu jeung caroge kieukeun. Moal sarua moal. Ibu bisi teu percanten bapak tong bujeng-bujeng jeung caroge, tong bujeng-bujeng jeung batur kieukeun jeung budak. Tangan anak kita dengan tangan ibu bapak berbeda. Kenapa? Karena kata Allah, semua makhluk aku ciptakan indah. Maka spirit alhamdulillah ternyata tidak ada yang kurang dalam tubuh kita. Tinggal pangamu nya baru katong di masker. Ngamung urang perhatikeun jeung nu lain, tinggal ku Allah teh dipasihan. Oh ya Allah, nu itu mah kieu, nu ieu mah kieu, sok lain dibandingkeun supaya urang nikmat naon sababna. Oh geuningan teu sarua, teu sarmi sadayana, sampai rambut pun berbeda-beda. Aya nu kieu, cepil ge benten, aya nu kieu, dugikeun karamo ge beda. Ini namanya spirit. Kenapa Allah itu indah, menciptakan makhluk pun tidak ada satupun yang kurang. Mama mah era sunah naon? Ieu da mama awak kieu wae, entong mah tong era naon? Mama teh leuwih tinu itu. Batur mah teu bogaweun anu ieu. Nya. Cobi. Kira-kira lamun aya karang di dieu pantes teu? Cocok teu? Tong protes. Cek urang teh nya Allah jeung di dieu hoyongna teh abdi mah di dieu. Ku Allah teh diteuneun di dieu da geus pantes jeung ibu jeung bapak. Cobi ku urang Bu, lamun di dieu cing kumaha? Geus beda deui ngomong. Ku Allah teh dipasihan di dinya. Saya melihat sampai ibu ya, mat ataupun seseorang itu dibedakan. Punten Bapak Ibu, termasuk penyakit tiap orang pun beda-beda. Kacipta lamun sadunya diabetes kabeh. Nya teh kabayang kusim kuring lamun sadunya gula kabehanana.
nya sigana teh sireum teh pabelit di dunia. Tapi ku Allah teh dikeresakeun anu ieu gula, anu ieu kolesterol, anu ieu asam urat eta endah hirup teh. Ibu dugikeun ka aya jami babar wae aya nu ku paraji, aya nu ku bidan, aya nu ku dokter kandungan. Naon ngarah endah hirup. Coba lamun ayeuna nu babar kabehanana ku paraji, engke bidan ngaharuleng jeung dokter kandungan. Atau teu adil gitu mah Allah. Kenapa? Karena Allah kasih sesuatu dengan indah. Dan saya membaca begitu masuk rumah sakit indah semuanya. Lebat ke rumah sakit, kamari ngajemput ditinggali teh jalmi. Setiap ruangan spesialis ieu, spesialis ieu, spesialis ieu. Ku simkuring diperhatoskeun anu ngantri rek diubar tiap jalmi beungeut beda-beda. Aslina spesialis ieu mah beungeutna kieu, spesialis ieu mah beungeutna kieu, spesialis ieu mah beungeutna kieu. Ditinggali teh dokterna ge sarua beda. Kumaha spesialis eta teh Pak? Nya datangnya mah. Kalau dia ke spesialis dalam, tinggal ibu nu kumaha badannya, dia akan kelihatan. Lamun ke spesialis dalam pasti kieu. Nya ada di jero. Nya, tapi lamun ke spesialis kulit sok tinggal jalmina beda ngantrina. Kalau dia ke spesialis ataupun yang lainnya telinga beda. Anu ngantri di THT mah kikian we. Kusimpul diperhatikan tuh nya beda-beda. Naon sababna apa nyeri ceuli? Nya mata KTHT, manya atuh nyeri ceuli asup ka spesialis jantungnya. Ku Allah teh taeta endah teh. Nya mata spirit alhamdulillah di sana. Yang kedua, kenapa kita harus spirit ataupun selalu semangat dengan tahmid kepada Allah? Karena yang kedua Allah itu maha teliti. Allah itu maha teliti dan Allah tidak mungkin memberikan sesuatu kepada makhluknya tidak teliti. Bu, aya kuman, aya jamur, aya mikroba, semua oleh Allah dikasih atau diturunkan di dunia, tetapi manusia tidak tahu masuknya lewat apa. Kalau ditinggali ieu disebut mikroba, ieu disebut patogen, ieu disebutna jamur, nu ieu disebutna bakteri. Apakah kita tidak tahu atau tahu? Tidak tahu. Allah yang maha tahu dan Allah teliti. Di mana ibu bapak lamun sim kuring ngaleueut, sim kuring teu uninga. Di dieu teh aya naonan? Bari ieu dibuka tinggal itu nya. Nya. Saya tidak tahu di sini ada apa. Tapi saya yakin, kenapa? Saya selalu memunculkan alhamdulillah ya Allah. Kenapa? Karena engkau maha teliti. Seandainya ini ada sesuatu yang engkau akan turunkan, saya percaya engkau pun akan menjaga tubuh saya. Saya tidak merasa dengan meminum ini tubuh ataupun apa, saya merasa akan ada sesuatu. Namun percaya ke Allah karena Allah maha teliti. Ah dileueut we. Beres. Nya ta eta we naon sababna keun. Teu naon da sim kuring pajarkeun teu beukieun susu. Anger we ka ustad teh ciheran. Pajarkeun tar kana susu, padahal ustad mah susu jalan, jus jalan. Nya nang sigana teh husnudon ustad mah ciherang we. Da teh acan susuna Pak Haji nya. Kacan keluar. Tah gitu. Ayeuna mah alhamdulillah cai ti payun menuju corona puncak-puncakna pangajian hareupeun ustad teh dina mimbar teh hand sanitizer. Ngajeng-jeng kenaon masker hand sanitizer gerabu ngajeng-jeng di dinya. Cek ustad teh naon itu ustad dibere hand sanitizer. Lain cai nya senada ayeuna menuju corona gitu. Ya, Allah teliti Bu, Allah teliti sekali. Coba lihat aja, cara orang mati saja beda-beda. Teliti sekali. Dat nu ieu mah tinggal dina beus, nu ieu mah dina ieu, aya anu ti tajong ngantunkeun, aya anu ti jalikeun lantai genep maot. Nya. Nya ti jalikeun lantai genep, gubrag taliti teh gitu. Dan saya memperhatikan, maaf ya Bu, tidur anak nya simkuring merhatikan murang kali bobo beda-beda eta teh anu kadieu hebat Allah ngatur nu kieu mata lamun teu syukuran ka Allah teh capek urang nya. Kenapa? Karena Allah maha teliti mengatur makhluknya. Tidak ada yang ma khalaqta hada batila, tidak ada, semua sudah dalam konsep yang terbaik, yang terbaik. Mulih tidieu bade ka mana ibu bapak? Bade kamarana. Dan cek ibu teh kumaha abdi we ustad lah rek nuturkeun inung suku we sok tuturkeun ka mana da kudu aya niat heula atuh nya
Tapi ibu sudah punya planning, papa sudah punya planning. Ini namanya harapan. Seperti orang tidur tidak tahu besok akan bangun, tapi jol aya we mudah-mudahan enjing bade ngaos. Padahal cantang tuh urang teh bakal gugah. Ini namanya harapan. Enggak apa-apa, silakan. Yang ketiga, kenapa kita harus spirit alhamdulillah muncul selalu? Kenapa kita harus memunculkan rasa syukur kita? Karena yang ketiga, Allah itu qiyamuhu binafsihi. Allah berdiri sendiri. Hidup kita itu tidak ada kecuali kita sendiri yang menentukan. Ibu, bapak, hoyong ka surga teu kudu nganelkeun batur. Urang we cing percaya diri ku amal urang. Allah saja qiyamuhu binafsihi. Allah berdiri sendiri tanpa bantuan makhluk yang lain. Kenapa? Karena apabila ada orang yang menganggap dirinya Tuhan dan dia tidak percaya kepada Allah dan dia menganggap dirinya Tuhan sampai menganggap dirinya tidak ada Tuhan kecuali dia, berarti orang ini suatu saat akan mengalami kehidupan yang rusak dan fatal. Ibu cing percanten ka diri urang. Urang gaduh amal sok nu urang we. Da bapak dan moal bisa nulungan salaki urang mah. Engke, da maot kan teu bareng. Nya. Maot bareng teu. Nya ge sehidup semati. Tempo maot mah paheula-heula we. Sok siga nu nya bapak da mama mah sehidup semati dengan bapak. Salakina maot jebret bujo. Ceurik kok bapak. Pan bapak teh sehidup semati nah bapak ti heula. Asupkeun kaliang kuburek dibawa kana pasaran mau ngiring mama hayang milu eta ka kubur milu cenah mama kan si hidup semati cek ustad entong cicing di imah awewe mah tong milu ka kuburan ada hayang milu cenah ada hayang ningali terakhir dan bu maksa eta nerejel akhirna nuturkeun begitu diasupkeun kana yang lahat salakina bapak ngiring entong cicing di luhur naon teu meunang isup ka jero kuburan moal terakhir keukeuh maksa cek ustad diasup begitu rek diasupkeun si ibu teh langsung berebet lompat ongkoh hayang milu tadi nya walaupun ada orang bu suami istri meninggal bareng satu waktu tapi di kuburna mah misah we. Kenapa? Itu menunjukkan kita harus percaya diri dengan amal kita. Tong anelkeun teuing ngan anu bakal nyelametkeun urang mah hasil ti urang. Mata engke aya orang tua yang masuk surga padahal amalnya tidak banyak karena ada anaknya yang soleh. Nah budakna ngadoakeun ka Allah soleh sabab urang kalina ngadoakeun ibu ramana panjahitkeun ti neraka. Hasil siapa? Hasil amal urang. Tah gitu. Makanya qiyamuhu binafsihi untuk hidup lebih bagus ke depan. Udah kita berdiri sendiri dengan amal kita. Tong andalkeun batur. Rek sodako sorangan we. Nya tong ningali batur sabaraha itu ge 1000 cenah. Nya abdi cenah nya abdi 5.000 entong. Ibu entong mikiran mata mun sodako tong ditingali jerona langsung we lep. Nah begitu ka imah alas ya kaasupkeun 100.000. Pokok sugan teh 5.000 atuh balik deui gerak ka masjid minta pulangan. Pak Ustad eta abdi tadi hilap cenah kalebetkeun cenah. Naon eta nu 100.000 nyungkeun pulangan dipulangan 88.000. Eta teh nu biasa 1.000 teh. Ya. Nah itu kita punya amal masing-masing. Tahajud kita bangun, saum kita bangun sendiri saja, tidak perlu mengandalkan orang lain. Ibu bapak, ini yang saya terangkan. Ini saya ambil dari sebuah kitab karangan seorang ulama hebat yang mengatakan terkadang hidup manusia tidak husnul khatimah karena dia selalu jauh dari 3 motif atau 4 poin motivasi hidup itu. Inilah yang disebut dengan level hidup manusia. Ibu-ibu, bapak-bapak, saya kira jangan terlalu panjang lah. Ya, kan entong seep sadayana. Ayeuna mah sakitu heula. Saya tanya di sini ibu-ibu, bapak-bapak. Nih, ngacu. Door press. Aya door press teh? Teu aya. Susukan teh aya. Teu aya uyos, teu aya mah. Peda we minggu kamari aya door press. Ayeuna mah teu aya alhamdulillah. Sae ngarah niatna sae. Ya, saya tanya. Ibu-ibu, bapak-bapak. Pertanyaan saya mudah. Setelah kita diberikan usia oleh Allah sepanjang ini, kira-kira ibu siap, bapak siap untuk memberikan yang terbaik untuk Allah? Siap?
Saur hadis Nabi, barang siapa membereskan urusannya dengan Allah, maka orang itu akan dibereskan urusannya dengan manusia. Nikmat. Bereskan urusan jeung Allah, beres hirup jeung manusia. Yang kedua, setelah Allah kasih ibu bapak umur yang panjang ini, kira-kira ibu bapak siap tidak untuk membantu orang yang membutuhkan pikiran kita? Siap. Kata Rasulullah, siapa yang dia membantu kebutuhan orang lain, maka oleh Allah akan dibukakan dan akan diberikan kebutuhan bagi dirinya. Ini hukum Allah. Ibu bapak betah teh di dunia? Betah di dunia? Atau alim barali? Ya? Kalau ibu bapak betah di dunia, barang siapa yang dia membereskan urusannya dengan Allah, Allah bereskan urusannya dengan dunianya. Kurang, ku Allah bakal dibereskan bu, tilu eta. Dan saya ingin selalu mempraktekkan itu, walaupun lagi belajar. Aya masalah teu beres, lewatnya nu tilu nu eta. Oh besi aya nu can beres jeung Allah. Enggak bereskeun, aya we solusi. Oh can aya beres jeung manusia, termasuk dunia. Lamun ibu hoyong dunia, udag akhirat. Tapi lamun hayang akhirat, lamun ibu hayong akhirat duana jeung dunia, dunia juga atau akhirat juga dikejar oleh kita. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak semua, anak-anak yang hadir, bagja bahaji, mudah-mudahan janten jariah. Seluruh tempat yang dipakai di PC Pamengpeuk mudah-mudahan jadi jariah bagi semuanya. Insya Allah nanti kita bertemu lagi. Ibu-ibu, bapak-bapak sehat walafiat, murang kalina cing saroleh salehah, keluargana barokah, dan kita dikumpulkan kembali di tempat yang dimuliakan Allah.